Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma qawluhu sareng aran napoan ari dawuhan Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Sallallahu alaihi wasallam lafad man sholat. Man sajal ma sholat anu sholat itu man qaidan barina anu diuk falahu maka eta tetep ka itu man tenis pu ajril qaimi ari sab. Tengah ganjaran anu nangtung. Wa man jeung sajal ma sholat anu sholat itu man iman barina anu nangkarak maksudna lain sare. Walahu maka eta tetap kaitu mantenis pu ajril ko indi eta setengah ganjaran anu diuk. Pamah mulun maka eta anu dimahmulkan atau dipanteskan ala naplikana sholat sunat indal kudroti dina nalika kaduga itu man alal kiami kana nangtung fil awali dina anu awal. Wal kumudi sareng kana anu diuk. Sarang diuk pisani dina anu kadua titik. Paslon ari ieu teh hiji pasal. Wal matruku sareng ari anu ditinggalkeun minas salat tina salat salah satu asyha eta tilu pirang-pirang perkara. Pardon tegasna ka hiji tinggal pardu. Wa yusama sareng dingaranan itu pardu teh birukni kalawan rukun aidan deui. Wa sunatun jengka dua tinggal sunat. Sunat ab'ad wa hayatun jengka tilu tinggal sunat hayat. Wa huma jeng ariya sunat jeng hayat teh tegas nama ab'ad jeng hayat. Ma eta perkara anda anu ngalianan itu umate al-fardo kada pardu. Wa bayana sarang martelakeun saha al-musannif pumusannif pasal satakana itu anu tilu tapi qaulihi dina dawuhan musannif. Lapad fal fardu la yanubu anhu. Fal fardu maka ari ninggalkeun fardu la yanubu eta henteu jadi gaganti anhu tina itu fardu teh naon sujud sahwi bal balik ta inda karo lamun mah ingat itu musolihu kana itu fardu ayil fardu tegesna kana fardu wahua bari ari itu musolih tepi sholat ya tadi najiro sholat kene atata ngadatangkan itu musolih bihi kana itu fardu watamat jing sampurna naon sholatuhu sholatna itu musolih au dakaro atawa ingat musolihu kana itu fardu tebada salami dinasabada awe salam. Wa zamanu bari ari waktuna qoribun eta anu masih deket keneh atata ngadatangkeun musolli bihi kana itu fardu wa bana sareng nangtung musolli atawa ngadegkeun maksudna mah megawe deui musolli alaihi kana itu fardu mate geusna kana fardu baki anu nyesa itu mate mina salat nyatana tina pirang-pirang salat nyatana tina salat. Wa sajada jeung sujud itu musolli li sahwi karna poho. Wa huwa jeung ari itu sujud sahwi teh sunatun eta teh sunat. Kama sapertikeun katerangan saya ti anu bakal datang itu ma. Lakin ngan tatapina inda tarki ma'murin dina nalika ninggalkeun anu diperintahkeun naon bihi itu ma'mur. Fi sholati dina jero sholat. Au fi liman hiyin atawa megawe anu dilarang naon anhu itu manhi pihadina itu sholat. Wa sunatu jangari sunat eta intaro kalamun maninggal kehen hakana itu sunat esal musul di jalma anu sholat. La yaudu taulah balik dari itu musuli ilai hakana itu sholat. Ba'da talabusi dinasa ba'da tumandang musuli. Bil fardhi kana megawe fardu. Kudu balik deui mun ditinggalna sunat, sunat ab'ad cik tadi. Lamun geus nuluykeun kana fardu anu sejena, kana rukun sejena. Faman taraka atasyhuda wallahu a'lam.